أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي جعل لنا إليه طريقا وسبيلا وأقام لنا على معرفته برهانا ودليلا وبعث إلينا محمد ابن عبد الله معلما ورسولا صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه بكرة وأسيلا أما بعد حضرة المكرمين والمحترمين bilkhusus sahibul hajat sahibul walimah Kang Ihin kalih kula wargi anu kusim abdi dipihurmat sinarang dimulyakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Mugia anjeunna kalih kula wargi sapapaosna sing aya dina kabahagiaan. Para ulama, para kiai, para guru, muallim sinareng muallimah, ustad sinareng ibu ustadah, habib sinareng hafizohna, Bapak Haji kalih Ibu Hajah, anu kusim abdi dipihurmat sinareng dimulyakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Mugia sapapaosna marantena guru-guru urang sing aya dina kabahagiaan. Hadirin wal hadirat, mustami'in anu ngupingkeun kana ieu pengerah suara, anu kusim abdi dipihurmat sinareng dimulyakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Mugia sapapaosna sing aya dina kabahagiaan. Langkung tipayun dumada ti heula. Simabdi nada dihampunten bilih kapayunan nu dicarioskeun ku simabdi henteu keuna kana maksadna henteu dugi kana tujuanana aya penerangan anu ngambang komo ngaco mah jaleran yeuh sanes abul nuju pilek ieu teh riet karaosna teh muhun usum kos dukuh wae dicarioskeun teh mugia sadayana maklum oge meda pangdoa mugia ku Allah sing disehatkeun. Amin. Sabab sanajan bari pilek influenza disebut panyakit anu pipira, ari ngaran panyakit mah tetep we panyakit kembangna leres. Leres Pak, leres. Oke, kadua perkawisna sim abdi ngahaturkeun nuhun ka pengatur waktu pembawa acara anu tos masihan waktos cumarios di imah palah anu mulia anu sakedah nama mureikin kena imas Allah teh paling cocok anjina leres sim abdi dipalih kaler biasa sok mamatahan teh ikro wah ayina ngawas ikro wah gitu gitu mohon
Begitu nak nyungkeun di maklumna. Maksad kang ihin ngempelkeun ka para tatangi, para wargi, ngempelkeun ulem ka urang sadaya. Maksadna pertama aya sadayana dina ieu kertas. Pak. Bade maaf, bade diawas ku sadayana. Samakan dulu suaranya. Mohonnya. Mohon datos diikuti ku para wargi, nu teu acan terang masih mabdi. Pertama Kang Ihin, anjeuna dina dinten tahajud. Parantos ngalaksanakeun ekah. Ekah anjeuna oge ekah nu janten putrina nyaeta Neng Silvia Awalia. Mugia amal bakti Kang Ihin, ekah Kang Ihin, kalih kula wargina sing didamel amal anu ikhlas munggu Allah. Oge murang kalih anu diekahkeun, sing dijantenkeun murang kalih anu soleha, sing dijantenkeun murang kalih anu sabik, ngalangkungan sagala rupi kasayang kasayanana tinu janten Ibu Ramana, sing didamel murang kalih kebanggaan kulawargi anu tiasa ngangkat darajat martabat kulawargi khususna di dunia wabil khusus deima di akhirat nanti. Mugia anjeuna sing tiasa nyapaatan ka kulawargi. Amin. Salajengna Kang Ihin kalih kulawargi ngulem ka urang sadaya, ngempelkeun ka urang sadaya dina ieu waktos dina ieu saeut. Dasaleresna mah tadi ge sonten atos ku ibu-ibu. Ngan ieu mah bakating ku we nya Kang Ihin. Bakating ku anjeuna hoyong dirocong doa ti urang sadaya sehingga anjeuna berkeluarga nalebetan bumi anu enggal ieu da kawit nama ti paling wetan nya leres kan mohon nalebetan bumi anu enggal ieu sing raos betaheun raoseun enjoy dina ngalebetanana leres amin janten aya gumujengan teu amin sing betaheun dina ngalebetanana amin ieu bumi sing ngajurung kana rupi-rupi kasayaan amin intikna mah anjeuna hoyong dibarokahkeun hoyong bahagia dina ngalebetanana ieu bumi enak dipandang enak disandang ditinggalina sip raoseun betaheun genahun. Tidak mudah itu dibanding genjeng lorompok mewah. Leres mohon. Oke di lebetanana kalintang pisan betahna raosin dilinggihanan nana dianggokna teh. Aduh luar biasa raosna ngajurung nyandak kana kabahagiaan. Para wargi anu kusim abdi dipihurmat sinareng dimulyakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Upami urang nyarioskeun bahagia tantos sararea ge hoyong. Naon teh bahagia? Bahagia. Aya di dieu nu hayang cilaka. Moal. Moal, tapi aku mah ge moal. Leres? Nah, dan ngagelengkeun di jalan kereta kamari manu viral dina Facebook nih. Eta mah lain hayang cilaka. Leres bakatingku perus sasi putus asa. Nya. Mohon. Lain hayang cilaka. Mohon.
Tapi salah amat nih. Salah amatnya. Aneh. Sadayana hoyong bahagia. Leres. Hoyong bahagia, Bu. Hoyong, Bu. Leres. Leres. Hoyong bahagia, Pak. Bakatingku hoyong-hoyong nak bahagia. Sehingga ayat jalmi anu gaduh mobil di ngaranan mobil teh bahagia. Leres teh, Pak. Kantos teu menakan. Kantos teu menakan. Kapungkur nih bus Ciamisnya. Mohon aya bahagia. Mohon. Da ieu mah nuansa ilham di urang mah ramena. Kapungkur usum langgeng jaya, tirta jaya, lana jaya, tak aya bus nu di ngaranan bahagia. Eta teh bakatingku hayang bahagia, bahagia. Leres. Sabab harta jelas teu nyanda kana kabahagiaan. Bahagia eta ngarupakeun anugerah ti pangeran. Leres kitu, Bu. Bakatingku hayang bahagia, bahagiana. Sehingga diganti ngarana jadi bangca. Atanapi gaduh putra di ngaranan Jang Bagja. Leres. Gaduh toko di ngaranan toko bahagia. Ayatnya nu kitu. Nyiapan geuninganan aya jalma nu gaduh toko hayang laris di ngaranan we naon? Toko laris. Hayang payu dingaranan toko payu, hayang laku dingaranan toko laku, hayang gelis boga budak teh dingaranan eulis, eulis. Leres. Kajeun teuing cek batur teu pati gelis. Leres. Ta eta nu kitu disebut tapakul kana jenengan. Tapakul kana ngaran. Patran juga Pak Ul. Bentar kan? Ayah di dia terang ke Pak Ul. Kan terang juga Pak Ul. Pak Ul teh api-api gitu. Sien banyak genjago kesikin. Sien diajak ngareneng. Pak Ul teh malar teh Pak sangkan teh epa tina ngaran geudeg piraku atuh aing ngaranna payu manuk kumaha nu pikeun naon payu teu payu sama sakali leres sangkan kabawa ku ngaran tapa ul teh malar teh tepak sugan tepak sangkan tepak kieu urasin kuring urang adongeng. Zaman kapungkur mapan dokter teh tepi. Wah, ibu jeung mah dokter. Mantri jarang. Di urang nu disebut mantri teh aya dua. Pertama mantri Aceh. Nah, mantri Memet di ditu cakep kolam renang, kadua mantri Aceh juara bertahan. Leres. Leres. Aya bidan ku airah di Cikirai. Bidan oge kos dokter kapungkur mah. Aya segala rupi sanes mungsa ukur nyeri huntu unggul panyakit anu parah oge nu bangga pinitna teh ka bidan ka kungkur mah nuhun bahkan ka bidan oge jarang ka bedah lamun kurang teu syukur sok balik deui ka baheula ka jaman baheula bandingkeun jeung jaman ayeuna leres. Ada kapungkur mah hirup teh jarang disemal-semal acan atuh. Leres. Ya Pak, ngalaman teh Pak. Ngalamannya. Kapungkur mah lamun nyeri beuteung teh mun nyeri beuteung. Ngalak daun kahitupan. Lajeng digecek digelangnya Pak. Dibalur seawak-awakku kahitutan.
Nuhun. Kata napi ngalah jarak nih daun jarak disurupan. Leres dipakai baju di bajuan ku daun jarak. Aya deui nuhun, aya harenau bokor. Leres nyiapan kapungkur mah nyeri huntu teh kucia, dia tak kucia teh. Leres kan dokter tah. Aya deui jami anu nyeri beuteung teh ngadeangkeun mutu. Nuhun. Mutu ge dideangkeun naon hubunganna? Dunya terang emot ge. Emot berarti rada buhun tas ya. Ya elmu da gitu pengalaman ada jeruk. Jeruk. Tukang ngali naon? Sumur. Leres. Dideangkeun macam haneut macam waka dijahit. Geus haneut buburu dijahit balik ditetelkeun karena beuteung budak anu nyeri nyeri beuteung. Emot kene jambrena kan? Kan emot kene jampena jampena teh di mana aya mutu nyeri leres nah eta nu kitu disebut tapakul malar tepa ngarah tepa sangkan tepa tina naon mutu sangkan katepaan ku mutu. Leres. Tak ayeuna urang ngulingakeun perkawis hukum. Nah eta teh kikituan teh kenging eta napi henteu. Aya henteu ti ditukna ti Rasulna. Jawabna teh kantenan we aya. Diuningakeun dina hadis. Dauhan Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuhibbu fa'lal hasanah. Salalawasna Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam etak nikah seneng nikah resep kana tapakul ku perkawis-perkawis anu sae termasuk tapakul ku ngaran. Leres, leres. Piraku aing ngaranna subur mah. Teu subur. Nya. Moal hese-hese teuing meureuh. Da kabawa ku naon tangtuna oge subur kitu nya. Leres. Salalawasna Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam eta nikah seneng nikah resep kana tapakul ku perkawis-perkawis anu sae. Sehingga dina ngaran oge dina jenengan. Saur Gusti Rasul, upama teh mah aya jalmi nu jenenganna kirang sae, sunah dirobahkeun ku jenengan anu sae. Saur Gusti Rasul, fahassinu asma'akum. Maka kudu ngaluskeun aranjeun kana ngaran-ngaran aranjeun. Boga budak teh teu areut sareng geuy. Ah di ngaranan urang budak nu ayeuna mah Oleh Soleh. Pirakuk meunang teh ngaran Soleh. Leres. Mun gagal teh apa moal gagal-gagal teuing. Gagal teuing. Tah judulna ge ngaranna oge Soleh. Soleh. Leres pak, leres. Lumawi di nangaranan murang kali, ngejenenganan murang kali. Kanjeng Rasul masihan pilihan, saur Gusti Rasul, khairul asma'i ma'ubbidah, wa ma'ummidah. Aripan saya nak jenengan teh, etak jenengan anu ngandung karena kehambaan. Abdullah hartosna hamba naam sangkan jadi tukang ibadah. Abdul Roja hamba na Allah anu seueur ngaritkianan sangkan jadi tukang ibadah bari syukur makmur naonana rezeki rezekina
Abdul Jabbar. Sangkan jadi hamba Allah, penyebar agama, jadi kiai, tapi jadi jeger, jago. Lamun rangin hukum teh kago. Eueuh nu wani macam-macam. Leres, eta pertama. Pangsae-sae na jenengan teh nyaeta makubidah. Jenengan anu ngandung unsur kahambaan. Sangkan jadi hamba na Allah. Sangkan jadi tukang ibadah. Sangkan soleh. Nyapan pikiran teh tadi naon ge? Hoyong naon? Gaduh kurang kali anu soleh. Gaduh kula wargi anu soleh. Ari soleh kula wargi, soleh pala putra teh berangkat tina soleh diri pribadi. Pribadi heueuh teh, Pak. Intina mah hoyong soleh sadayana tanya. Muhun. Leres. Kadua uama humida. Jenengan anu ngandung unsur pujian. Sapertos Syamsuddin hartosna penerang dina agama. Jadi ustaz, tukang ceramah, kaki tukangnya kamamana teh nyangan batur. Leres. Sohibul millah anu nyekel kana agama. Sangkan ucap perengkak tingkah paripolah nate hendak keluar tina naon agama. Leres. Sugeuning di urang mah Syamsuddin, Saepuddin, naon deui Misbahuddin dan camplang nate di Sunda mah camplang saalus-alus Syamsuddin jadi Udin. Saya Udin, Udin deui wae. Soleh Udin deui wae. Leres, tapi ka aya lagu na segala rupa, Pak. Udin sadunia. Udin sadunia. Sadunia pada angpal jadinya. Mun. Janten sangkan urang gaduh putra anu soleh teh. Tina ngaran oge sangat menentukan. Ngaran eta ngarupakeun hal nu teramat sangat penting. Kudu dijudulan heula ti mimiti. Lamun urang ayeuna nyieun bolu judulan ngaranna teh ieu teh bolu gagal oge anger. Bolu keneh ngan bolu naon? Gagal tetep teh bolu. Leres. Muhun. Dan gagal ge anger rasa nama rasa bolu. Rupana rupak bolu. Yang kurang pantes mungkul sakitu. Da gagal teh ya bentek. Terang tuh bentek. Henteu rekat, henteu ngembang. Muhun. Anu kuduna nganggo SP atuh. Ieu dipake nganggo pamekah naon. Ini salah pamekah, pamekah cilok. Jadi bentuk. Bahkan kalau menuju hoyong gaduh murang kali anu soleh teh, dikawit milih bibit leres, milih pinaunin, pamajikannya. Nyapak urang hayang soleh keluarga teh, pertama kudu soleh urang. Percuma urang soleh oge ari pamajikan teu soleh mah anger baster kayak itu mah terus muhun teu asli. Numata milih pamajikan oge kudu soleh minimal nyepeng kana agama. Ningali teh lain kana nanaona tapi kana agama. Memang ari pilihan mah dan dindun teh dina hadis diuningakeun tunkakul mar'atu li arba'i hisolim. Dikawin awewe ku sabab aya opat hal. Pertama lina sabiha turunan anak turunan anu ha adik turunan kiai ilmu. Leres. Turunan jami soleh ilmu. Kedua lima liha karena harta anak lupa.
katilu lijami liha karena agak makna kaopat lidi liha karena naona ya nama itu kasih pernah kahiji linasa liha karena turunan nana salis mati apa gigil riwe nomor roge kedua lima liha karena harta harta nak katilu lijami liha karena kaje di sana nak kaopat lidi liha karena ada mana kumaha upami berlawanan ayah oke hiji budak kiai soleh itu agama nak ajali leres gelis itu terus benar ayah benar nganu saja nutilu hente ayah teh hiji sadaya par bida tidin maka kedah milih istri anu agama nak kumaha kuat kajen turunan nama tepati alus dan maneh nama hebat kajen harta nama kaboga da agama nama kuat kajen kagelisan nama tesapira kenaik da agama nama man gampil anu soleh mau dicanung lain ke soleh mau dicanung tekaci soleh ahna teh luntur kumung dicanung leres tebu belum kedua tanya kalau menuju naon urang kudu soleh pamajikan urang kudu naon kudu soleh kudu soleh oke dina nyirna oke ulah sangarangan nyin budak mah lamun budak urang hayang naon hayang soleh ulah sampe kakeur nyitak budak urang dina sirah urang aya bintang porno iya nak beres. Kade zaman ayeuna mah ayeuna bahaya. Mungkin teh turun. Mungkin. Urang keur nyitak budak, keur nyieun budak. Dina otak urang, dina sirah urang aya bintang porno, aya artis porno. Moal tulus boga budak solehna. Leres. Ari nyieun maksud rek nyieun kue ari. Ari ingat kana nyieun jujur. Atuh pupuhe uyangan kakak kemung susuan leres atawa sabalikna ai tujuan nyeun jujur nya nu kemung teh jujur na mina teh ari inget kana kue ali kitu-kitu atuh pupuhe jujur liangan teh tulus jadi jujurna ge jadi naon kue ali tulus mah jadi dina waktu nyetakna kade ulah sama leres salaki ulah ngabayang-bayang nu teu parang pamajikan ulah ngabayang-bayang nu teu parare nu teu parare ge nu puguh we salaki nu bisa ngarupak anak aljuna pangnaona pangganteungna anak putri urang pangnaona pamajikan teh putri pangnaona panggelisna pinuh kasih sayang niatan ibadah maca heula naon dikir minimal maca doa Allahumma jannibni ash syaitona wa jannibni syaitona maroza tanah sangkan minimal budak urang teh teu kagoda hirupna ku setan nya panunyeul budak teh urang ge sabab leres ibarat adonan tarigu bade didamel naon bae. Urang yang harapan tariku bari di dalam wae naon wae kumaha urang ah cek urang teh hayang boga budak lalaki aya carana ah hayang jadi budak awewe aya naonana carana di antarana lamun hayang boga budak lalaki urang ulah naon urang kudu tiheul kaluar jadi awewe kudu bertahan heula. Sakti acan ngandeg mah upami tos ngandeg namae bebas upami hoyong gaduh pamaget upami hoyong gaduh putra istri urang kudu paneuri
bayar deh kataguan pemajikan. Leres pemajikan terus ribu tak, terus budal badil ke arah budak. Leres mun, lamun hayang boga budak awe, awe awe. Atala, lamun kurang hayang boga budak lalaki. Hormon kalau lalaki, sing hebat, sing sae, supados cimani. Lalaki ngalindih karena cimani awe, awewe, maka bakal jadi budak lalaki. Lamun hayang boga budak awewe, sewuk pemajikan, sangkan hebat nu kituna, sangkan seueur kaluarna, di mana-mana seueur kene sperma, nyata indung telur, seueur kene indung telur, tibatan sperma laki-laki, tibatan naon disebabna teh? Ya, tibatan sperma pamageh, maka bakal jadi putra pamageh, putra istri. Eta dina nyitak nurangkap. Ayeuna budak urang teh rek dijadikeun kiai, rek dijadikeun pedagang, rek dijadikeun bisnismen, rek dijadikeun peternak, politikus, tergantung bapaknya. Tergantung indung bapaknya. Leres. Tergantung indung bapaknya, ieu mah sabar. Pak, yang ketulah ieu urang boga hayang boga budak soleh tapi teu di pasantren geun pasantren geun acan. Lamun urang hayang budak boga budak soleh, hayang boga budak salihah, sok pasantren geun tong eureun di pasantren geunana. Sing sabar, sing kuat, sing keuyeung urang, insyaallah jadi. Melalui alhamdulillah begitu Jang Irman nganterkeun putra Kang Ihin, alhamdulillah saur atuh beuri bingah pisan, bingah kacida, bingah anu taya papadana. Nya ngiringi bingah kan waktos ngajajak ning Mang Irman ka mana Sunanul Huda nya nyapan Pak dina hadis diudingakeun. Kullu mauludin yuladu ala fitratul Islam. Setiap anu dilahirkeun eta dilahirkeun netepan kana kasucian Islam. Jadi urang kalimah suci. Lamun diibaratkeun kana kertas mah kertas anu kakara kaluar tina naon? Tina mesin. Can pernah ka kebulan, komo mah kakotoran, komo deui mah kaledok, kaldokan.